Ah, duit ya. Ku aing uang mainan bosku. Jang nipu si ade. Jang tipu ku aing ya neangan barudak kira ngaropi panjudanan ah. Ah, barudak ini di saung. Rud pabalatak anjing kopina eueuh. Ceng, maneh keur naon euy? Eh. Hei, Kieu we keur ngawadul aing mah. Teu ngopi? Eueuh ku geumis aduh. Arek ngopi maneh? Udutna mah loba ieu teh. Nerek. Tuh, ke warung jeung aing. Jajanan ku aing. Ka mana? Ayo aing mah ka fakir miskin mah bager. Geus bener ayo. Aslina ya. Ayo buru buru buru. Ayo buru ah. Enarian euy. Ah, buru ka dieu. Gampang aing. Dek, ya, tah. Ya fakir miskin mungkul bisa rek jarajan sok bere. Rek naon kopi? Naon nih? Hah? Rek kopi. Sok, bere we dek. Nutrisari. Sok. Sok ngarepi dari yuk, dari yuk, dari yuk, ngarepi dari yuk. Nuju ieu mumpung aya bos. Sok buru atuh dek kopina tah, karunya tah. Fakir miskin mungkul ya aduh. Marabaneun deui. Sok tah, Jang. Tuh itu esna. Sok Jang tah, ududna deui. Oh, ududna bere dek. Tah, rokona tah, 3 bungkus tah. Duh, aya si Om Umis ya. Asa rada curiga. Power nipu euy. Atau menang arisan gitu. Ya. Heeh, sok. Mabur mah eungap euy. Mendingan Samsung. Geus mah beuki mana mah fakir miskin mah Era lah, mah. Beratnya. Era keur di jajanan berapa urang teh. Seger. Sok. Sabungkus apa euy. Saya nu kurang gitu euy. Iya, eueuh. Ya. Gorengan. Gorengan. Gorengan, heuh jung. Pesen sok naon segala sakayang maraneh, penting mah seubeuh. Mumpung keur beunghar urang mah. Teu loba duit ya. Rata-rata ieu menang Geus arisan digaji, anu geus naon. digaji si Meta. Tenang. Ade-ade wae atuh euy. Oh, sing sareueuh nya. Geus urang mah ka ditu heula nya. Ka mana? Oh, Ya, ya, bayar heula ya, bayar heula. Oh, gampang atuh. Jadi sabarahaeun sadayana? 60. 60? Gampang atuh. Barirem euy. Tajang ade masian. Palingnya. Iya bener ya. Ah, sok tajang ade. Alhamdulillah. Pun loba duit. Ya rezeki nomplok. Ya. Ke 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 ke. Ieu mah jiga duit. Mainan ieu mah. Aduh. Tipu di wae umis umis.